di mana-mana manehna ngarepkeunana ibadah teh asup-asup hiji ti neraka teh meureunna tah itu ketegangan weh meureunna tah kana amal ibadahna kitu teh sok kurang rojana cenah tah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat sapae asmaning Allah kang den adat kang ngumpulaken bae sake sifat kapangeranan kaleng ngalep berkah lan juru pangawasa kang nyebat sake jenengan Allah. Sifat Allah Ar-Rahmani kang penikmat budi ya indah dunia lan akhirat. Sifat Allah itu kang penikmat ya di akhirat unggul. Bismillahi ngawitan nabi ngaos kana ieu kitab anu dingaranan ku kitab hikam asosna pirang-pirang hikmah. Dina ieu kitab hikmah ngandung 200 hikmah. Naon hijina ke bakal disebutan satu persatu. Bari ngalep berkah kalawan jebat jenengan Allah sifatna Allah mani ku panimat ageun yaul di dunia dan di akhirat. Sifatna Allah mitur anu parinimah alif yaul di akhirat unggul. Alhamdulillah ari sadayana puji lillahi kagungan Allah sifatna Allah Rabbil alamin nu mangerangan sadaya alam wa shollat sareng muga-muga nabi han rahmat sallallahu Gusti Allah ala sayyidina muga teka Gusti urang sadaya Muhammadin tegese Kangjeng Nabi Muhammad wa ala alihi sareng kakeluarga Kanjeng Muhammad wa sahbihi sareng sahabat Muhammad wa salama sareng wana hormat Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad. Amma ba'd anapun dina sabada maca bismillahirrahmanirrahim alaman dzikir wa yaqulu mangka ngucap sapa al-murtaji jalema anu ngarep-ngarep ieu al-ghufranal masawi kana pangampurana pirang-pirang dosa. Abdullah bin Hajjaj tegese Syekh Abdullah bin Hajjaj al-Khalwani urang daerah Khalwani al-Mashhuru anu dimasyhurkeun Bisarqawi kalawan daerah Sarqawi. Matak Syekh Abdullah bin Hajjaj teh sok disebutkeun Syekh Sarqawi. Hadi ari ieu pirang-pirang masalah anu terkandung dina hatena musannif eta taqidatun pirang-pirang kaidan latifatun anu lembut ala hukmil arifi ala hikami itu ing nyarahan ing atase pirang-pirang hikmah karangan saya teh al arif anu ahli marifat bilekan Allah sayyidi tegasna Gusti kaula Ahmad bani Athaillah tegese Syekh Ahmad putamagetna Athaillah anu kudisa muga-muga dibersihkeun sirupan kuburan ye Syekh Ahmad bin Athaillah. Atuh wa qasduhu ari tujuanana ieu kitab hikam lah. Mangga wa qasdu ari tujuanna ieu Syekh Ahmad bin Athaillah bihaku sabi kitab takhidat bil ghalibi dina ghalibna eta khitabul muridina ngahitoban anu cenah ngarepna anu ngarepkeun kana nya nempuh jalan akhirat murid yang murid toreko asa bikin anu bener kabeh oke nya kitu kenedi watar kiyum jeung naik derajatna itu si muridin ila maqamil irfan nepi ka derajat makrifat. Bayam bagi maka soyogya lana kada kita sadaya naon anak tasiro saking yen tangaringkeskeun kaula sadaya ala bayani maksudi ing atas yang mertarakeun tujuanana itu kitab hikam karangan Arif Billah Syekh Ahmad bin Athaillah. Biasa bil imkan nya kalawan ngitung-ngitung sabisa-bisa sakongang-kongang. Kala parantos ngadawu ieu cenah Syekh Ahmad bin Athaillah alias nata Syekh Ibnu Athaillah min alamatil itimadi alal amal ay amalil jawari min sholawati wa adhkari wa ghairiha
wal mutamidu ala dzalika al ubadu wal muriduna. Qala parantosna dawuh ieu Syekh Ibnu Athaillah dina hikmah nomor kahiji ieu teh rek netelakeun tina masalah tanda-tandana jelema anu iktimad kana amal, khususna jelema di mah nyaeta murid thariqah. Ketika tukang ibadah alias murid thariqah tanda na iktimad tegenan kana amal engke aya bahasa nuson roja kurang roja bahasa min alamatil iktimadi eta tina pirang-pirang tanda-tandana tetegenan alal amali nya kana amal aya amalil jawarihi tegese amal pirang-pirang anggota min sholawatin nyatana pirang-pirang salat wa adkadin jeung pirang-pirang padikiran doa wa bere jeung kabeh wal mutamidu nya ari jelema anu tegenan ieu hal ala dalika kana itu si amalul jawari atau sholawat adkar eta al ubadu pirang-pirang tukang ibadah wal muriduna jeung jelema anu ngarepkeun kabeh kana mapai-mapai jalan akhirat. Pal awaluna maka ari anu awal kabeh nyaeta ubad tukang ibadah anu nya amalna amal jeung ku anggahota baik pun salatna padikiran jeung lian-liana eta ya tamiduna tetegenan isi awalun alaiha ing atas itu sholawat adkar jeung liana bidukhulil jannati dina surga cenah. Tah di mana-mana tuh hamba Allah amal ibadahna tujuanna teh hayang asup ka surga wa tanaumi jeung nikmatan piha dina surga wa najati jeung hayang salamat min azabillah dina siksaan Allah taala itu. Wal akharuna sareng ari anu sejer sejen mah nyata muridun sejen teh murid torekah murid cenah anu ngarepkeun mapai jalan akhirat eta ya tamiduna tetegenan ye si akharun alaiha nya ing atas amal jawarih baik pun sholawat jeung adkarna fil wusuli cenah tah hayang nepi urang mah salat urang berzikir teh hayang nepi ilallah taala hayang bisa cenah tah musyahadah mata kena sebut mujahadahna maka riyo itu nafsina pamatama wa kasbil astar hayang terbuka pirang-pirang tutup-tutup anu kutil pirang-pirang hate hayang katempo cek paribasana itu loh mahfud teh nu mana itu hayang ningali surga urang mah cenah ibadah aku anggah teh itu oke wa husul ahwal jeung hasil pirang-pirang tingkah al qaimati cenah anu ngadeg bihaknya kalawan itu si amal jawarih teh ta'atu wal mukasifatu wal asaru kilahuma madmumun wal mukasifatu aya pirang-pirang anu terbuka tujuanna hayang muka-muka sapah aya amal ibadah teh wal asul jeung pirang-pirang rahasia urang alibat teh hayang ngarti we yang apa rahasia-rahasia anu aya di jero taneuh suga anu aya di langit atau rahasia-rahasia ayat Allah atau rahasia-rahasia ayat Quran eta kilahuma tu ari dua-duana oge baik pun si ubad jeung muridun anu tujuanna kitu hayang cenah tah asup ka surga meureunna tah si ubad hayang cenah tah salamat dina siksa neraka. Dulu ayeuna si muridun hayang bisa usul ka Allah, terbuka tutup-tutup bisa mukasapah we lah. Apa tidikeun nempo ka Mekah bisa hayang jelok cenah tah ibadah nepi ka Mekah. Itu eta madmumun dicacat cenah dua-duana oge. Tur wa nasiun min ru'yatin nafsi cenah. Wanasiun tur anu timbulna cukurna cenah tah hayang terbuka muhasabah itu hayang asup ka surga jauh neraka teh
min ru'yati nafsi eta mah tina paningalina cenah nafsu itu oge nya kitu kana di wa nisbatul amal jeung cenah hubungan pirang-pirang peramalan ilaiha kana nafsu hubungan amal na ge eta mah karena arah nafsu dua-duana ge nya hata yanteju hingga bisa ngabijilkeun natijahkeun itu ieu cenah kabeh ulun itu makan para duga tu ieu sima dina harti mun natijahkeun teh nya hayang salamat tina neraka hayang asup ka surga hayang teu ka sapah mata eta mah dicacad jeung tukang ibadah kitu jeung cenah murid torekah kitu. Katilu nama amal arifuna anapun ya ari ahli maripat kabeh mah ketika meh amal jawarih teh eta pala yarauna mangka cenah hanteu ningali ieu si arifun mali angkusim kade pirang-pirang awak na ieu arifun saen ing sawiji-wiji dina hati teu teteganan kana amal ibadah meureunna ari ahli maripat mah teu di aku betul salat teu aku betul zikir sayan setik oge cenah hatta yatamidu tu hingga tetegenan ieu si arifun mah alaihi ing atase itu teu boga rasa mah dijemput tegenan kana se nyata amal ibadah berzikirna bae salatna boga rasa usulna ka Allah umatu bal yusahiduna balik tanyakseni ieu si arifun ahli maripatna bahwa anal fa'ila sanyana tu anu migawa ieu al haqiqiyah anu bangsa hakikat eta huwa fa'il haqiqi mah eta Allah taala ceuk ahli marifat mah itu urang bisa ibadah ieu teh dikeresakeun ku Allah we lamun geus Allah mah bisa ibadah tuh urang daek cenah taat mah bisa daek kana taat lamun teu dikeresakeun cenah ku Allah daek mah kitu we tempo teh Allah we bisa salatna daek salatna getol ibadahna getol dikeun sagarupa teh isuning teu aya harapan hayang asup ka surga teu aya harapan hayang dijauhkeun tina siksaan neraka teu hayang kamu kasapa teu hayang apa rahasia-rahasia isuning urang mah bahwa ngabdi we ka Allah dasab anu migawe serah ke Allah jadi aku alhasil tawanahum jeung sanyana ieu si arifun mah eta janata mahalun liduhri dalik pakot itu eta mahalun ngajadikeun hiji tempat liduhri dalika kare dohirna mangkono pail hakiki tetep we bahwa dina cenata kanyahona marifat ka Allah tetep we pail hakiki Allah lamun segurang ceuk paribasana daek salat daek puasa getol salat teh saan nitah puasa urang saan ngagerakeun puasa ngagerakeun salat Allah kadinya we hayang teu suka surga teu aya tujuan cenah jauh ti neraka teu hayang cenah terbuka asrar teu hayang terbuka cenah kasfi teu taatu wasol sampan sisa sonu-sonu rahimau muga-muga ngaromat ka sallallahu taala ila alamatin kana tanda-tanda cenah yu'rafu anu bisa dikanyakeun dia kana alamat sopol abdi si hamba nafsu tegas si abdi itu taatu meureunaan bahwa di mana-mana jelema tukang ibadah tujuanna kitu ayeuna murid torekah tujuanna kitu tul arif mah cenah tujuanna kitu tah kumaha atu pamin alamati qoni minal qismainil awalin nuksanu raja itu we tapriyah nama pakna pamin alamati qoni mangka eta tetep tina sapalina tanda-tanda ayana ye si abdi minal qismaini cenata dina anu golongan bagian dua al awalaini anu awal dua anak mana nyata ubad jeung muridun kumatah nuksanu rojai ari cenata kurang ngarep-ngarep kana cenah rahmat Allah pitulung Allah itu aya cenata rojai teh geus ngarep-ngarepna ieu si abdi pilai tadi Allah taala ayub hilau saking ieu tah ngasupkeun ieu Allah kasih abdi al jannata kana surga eta we cenah tandana itu ubad muridun
anu ngarepkeun cenah ibadahna kana asup ka surga hayang jauh tina neraka oge hayang terbuka cek paribasana tutup-tutup nepi ka nya terbuka muka sapa eta jadi kurang roja cenah di Allah yen Allah ngasupkeun cenah ka surga mehana oge wayun jiau jeung nyalametkeun Allah kasih abdi min alami tina siksa neraka in kana tulamun aya ye si abdi eta minal ubadi tina pirang-pirang tukang ibadah tak ketika jelema tukang ibadah di mana-mana manehna ngarepkeunna ibadah teh asup ka surga hijau di neraka teh meureunna tah itu keteganan weh meureunna tah kana amal ibadahna kitu teh sok kurang rojana cenah tah di mana teh indah wujudil jalal dia nalika aya di soedat aya kesalahan gitu eta mah oge wayu silau saking yen tanepikeun ye Allah kasih abdi ilamat dubi kana tujuanna si abdi al mutaqaddime anu teu heula in kana lamun aya si abdi eta minal muridina nya anu ngarepkeun mapayang jalan akhirat muridil thariqah itu talamun bae cenah tandana ieu si murid thariqah itimad kana amal itu eta sok ngurangan roja ketika manehna tujuanna hayang nepi cenah tawusul ka Allah contoh pamateh mah ayeuna manehna sebagai murid thariqah tuluy nyeun kasalahan nyeun zilat pamateh mah biasana manteng bener-bener hayang usul ka Allah hayang terbuka sapa nyeun we doraka ngurangan we itu hayang usul ka Allah teh ngurangan hayang dan terbuka muka sapa teh kaganyel nyata kumaha teh tah itulah tandana amal ibadah tetegenan aya anu tetegenan dirina dan nyata kana amal ibadah teu ka Allah itu tapi lamun segnya ahli marifat mah ketika manehana dikersakkeun ku Allah nyieun zilat nyieun kasalahan nyieun dosa henteu kere-kere saeutik tepe nganteng cek paribasana bahwa ieu teh anu migawe cenah tah doraka kaloge nya paing pilih hakikat mah Allah aing teh dikersakkeun daek ibadah puasana dikersakkeun ku Allah pilih hakikat mah tulah aing teh make jeung ngaraksa nyieun sol nyieun zilat nyieun kasalahan itu nyieun maksiat tetep manteng dikersakkeun engku Allah itu dan tetap bahwa anal fa'ilal hakikiyah wallah sanyana anu midamel secara hakiki beh mudamal dan amal ibadah taat boh maksiat tetap Allah itulah nya pendapatna pendiriana ahli marifat itu bi antas duro kalan surana yen kaluar tu minhu saking si abdi naon maksiatun maksiat kazina seperti zina pagoplatin jeung poho anilahi Allah taala ketika upama teh mah itu tukang ibadah manehna mah geuing dikersakkeun ku Allah teh zina atawa poho ti Allah nah eta manehana tandana itimad kana amal jadi ngurangan rojan teh ku alasannya ta maksiat teh itu doaina jelema nu ngarepkeun cenah tah aris murid tarekat teh hayang usul ka Allah hayang terbuka muka sapah cenah maranyata ka Allah nah eta cirina amal ibadah itimad nya kana amal manehna keur manteng marifat kalau tuluy nyieun we cenah dosa baik jinahna atawa goplah ti Allahna jadi ngurangan di meureunna tah hayang usulna ka Allah teh hayang terbuka muka sapahna itu tapi ahli marifat mah bener-bener ketika manehna aya zilat nya tak maksiat ya goplah ti Allah atau jinah naon sakarupa tetep teu aya ngurangan saeutik manteng we itu marifat ka Allah usul ka Allah teh itu tengurangan roja ngarep-ngarep manehna cenah tah hayang meunang pertulungan ti Allah hayang didoa anger we da sebab anu cenah pail hakiki baik pun cenah ibadah masyarakat tetep wallah nyata Gusti Allah wa min alamati qani min arifin panahu wallahu wala bi barakatil Fatihah.